jalanan melewati jalan setapak ya Bu ya. Rombongan mobil yang membawa pengantin berhenti di sini ya, karena jalan tidak bisa dilalui sama mobil melewati jalan setapak di sana ya. Ini berada di Kampung Lebak Chandra, Desa Simpen Kidul, RW 14. Mugia dilancarkan banyak. Nah. Halo Bu, membawa bebek ya. Melewati terowongan tuh. Terowongan oleh tabu namina Bu. Terang ini sana serang dia nya. Kurang Ancol. Kurang Ancol ya teh. Ini rombongan pengantin teh di Kampung Ancol Bu. Desana kemana Bu? Simpen Kaler, Masya Allah. Iya ke Simpen Kidulnya, melewati desanya punya. Ibu Mi tabu sabaraha? Tabu 7-nya. Masya Allah, perjuangan ya jajab jalanan melewati jalan setapak ya Bu ya. Benar lima jalan setapak. Demi mawar bodas. Embur. Teu karasa capena. Jadi teh
rombongan pengantin teh di Kampung Ancol sanes Ancol Jakarta nya. Tapi Ancol simpen kaler ya. Tuh. Ngucet, noh atuh Bu. Punten Bu, kapayun nya. Setelah melewati jalan setapak, melewati kebun pisang juga ya Bu ya. Oh, perjuangan Bu. Sebentar lagi tuh terus ketinggal ya nak. Tenda biru. Disambut dengan sholawat. Suka ada kamu terus Oh, kau maka foto tuh. Mana? Sambut dengan pagar ayu ya. Ngeramang, ngeramang.
saya Pak. Saya Set. Iya. Karena di situ lah di antara supir mah. Sansahnya. Itu di mana-mana. Dia kah dia sepali atuh. Ibu dia tuh sepali. Tuhuna wassalamu alaikum. Kurang lajengkeun naoskeun datang istighfar sasarana. Astaghfirullahaladzim. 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 Alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Wa atubu ilaihi. Innahu huwal ghafurur rahim. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Bismillahirrahmanirrahim. Jam Ahmad Jamaluddin. Bapak nikahkeun anjeun. Saputri tegas kaula. Anu jenengan Nita Ekawati halayan ngangge mas kawin 5 gram perhiasan emas dibayar kontan. Alhamdulillah sah. Sadaya hadir SIM abdi sadaya neparkeun kewajiban para tukarkeun dina ijab kabul eta aya mas kawin bojo abdi Imam Rupi emas 5 gram layan konten mangga meulakeun mugi sin agung barokahna sin agung manfaatna sin maslahat sin manfaat dunia akhirat. Nampi abdi bayar mas kawin bocah roge abdi si AA ganteng ini menurut emas 5 gram layan kontan. Mudah-mudahan sin agung barokahna. Amin ya rabbal alamin. Dambi kota desa tangan. Tangan bersahabatan. Biasanya kita satu. Dah. Dah. Galur ti karuhun nutur aca para wali
Ditinggal ti nenek aki ngawaris kabudayaan seni Sunda sawer asli. Seni Sunda pikanosuk gambaran silo kadiri gelis hirup ulah reka jongjonan mawa iri sing taliti sapincak mah make pikiran mah ya peling jalan api tuduh nuduhkeun diri sing lilir gelis kahalena lugai di singlang mun hayang salamat diri di dunia mah ukurung pejah sing arepeh rapi repeh rapi salembur kacai jadi salawi gelis kadaratna sami berdoa aduh pak pakai ulah ingka kembali Asal lu beki ngeletika. hancurna jadina hiji nah hiji ngajadi dulur sadaya makhlukna Gusti gelis hubunganna sabilulungan ngedal kena katinang ati ka ibu sareng karana beleda mah kamaha suci beda agung cukup lemur nada jembar si haksan pamuki indah ditampi nyawer anu babangan tenan maka urang lajeng bae kana kidung papatah sawer pamaget. Gestamat buruk istrina urang gentos lalakona kariburu pamagetna ambisa mi data beatna ibu rekma kasep nyaah nama saawang awang ujang sing harti kacida kapungkur mah ujang teh ngaduda tapi aya nama beda kasep boga kebenerat sing tanginas nerima
kasep tuncap tancap di logareuna sapanjang sukanya matuh sing nyawa di pangabutuh ujang jeung garwa sing lintuh kasep jeung sing boga da tempat matu kilang barang cukup sepuh atuh hujan masih mampu da sepuh mata can ripuh kasep masih keneh da jag-jag teguh entong loba nu dicekel nganu kudu rikrik jeung wakal pigesaneun boga bekal kasep sumawa nambah artikeun daun bae bibilitik ngerah sautak sautik mibit hayam mibit iti kasep keur meuli mah poleng jeung batin ulah era kuli-kuli atawa dagangan pembeli da eta teh teu pamali kasep malahan mah kasep nu asli ari lampah jeung baratua samemeh tajam sawawa kudu saraga sanyawa kasep ulah sok asa jeung bawa pugar pagara pekarangan kurat-kurit ngalenangan sing aya manah sorangan kasep ulah ngantos da piwarangan masih ngeberag ulah kumpe sepuh boga lahan mampe ulah pugag apa eupeuk kasep habak pelakan ku sempeu sanyana lain heureuy melak jaat meureun ngareuy melak roay meureun meuh peuy kasep tangtu katuang katureuy da lumrahna di kampung mah kudu leukeun ngolah tanah pigesaneun pagah imah kasep bisa nyuguhan kasemah kabojo ulah rek tega ulah nyapirakeun raga mun lembus jadi tega kasep moal teuing nyaraboga sagala kudu sing rineh ari nyarita sing neneh barang penta masing sareh kasep ambeh mulus da diri maneh kabojo ulah rek nyogok barang penta huak haok matakna jadi keun kago kasep anak pungpongan mogok samangsa bojo ngabigeug urang tantu yasinageug hayang dahar pugag pigeu kasep kop coet kosong bangsa urang pepelakan kudu reujeng pamajikan kasep nu purah nyawa ngisikan
geus asup kana pitu bojo teh papa teh gua nu keur ngatur pikeun kuah kasep urang rasa nu dibawa bangsa urang leletikan lamun boga permilikan terangkeun ka pamajikan kasep ulah selingkuh tik-tikan ulah sok sumput digalaku anu nyandung kitu teh kudu dibendung kasep akibatna sok matak pundung mula kabojo mere pelitang tu sundal nyung kelit panan turut anggur sulit kasep jalan rara di pabelit tentu jadi lampah jengting karena sejen lami-lami beberenjen kasep kaujangna jadi tengah jen ujang teh sing cara guru miulang sangkan ditiru mendarkeun lampah kaliru kasep sing sabar ulah jeung seru upama nafsu diumbara pinasti sagala lebara ditinggal baruntak bubar kasep putra garwa masing lalebar pamaga teh kudu teguh kanu sanes ulah angkuh kagarwa sae pangaruh kasep supaya mah rarabiku geusana panyimpaya diruat pageuhira dibengket kawat tibatan daekeun pegat geuning angguran mah nambihan kiat nu nyawer geus asa capek dugi ka dieu ngajampe manawi sakieu keur baris sakitu ringkas pitutur mugi asing jadi bukur buah nama rarabi akur geuning ti dunya mah dugi ka kubur sumangga ieu pribumi ieu panganten tos lami geura calik keun ka bumi geuning dina